Bismillahirrahmanirrahim. Ala lan tanalul ilma illa bisitatin sa'un bika an majmu'iha bibayanin. Eling-eling moal hasil ilmu angin genep perkara nurek dibacakeun kabehna kalawan anu pertela dakain wa hirsin wastibarin wa bulghatin wa irsadi ustadin wa tuli zamanin. Celakan resep sobar sareng aya bekelna sareng piwuruk guruna oge nulila mangsana. Anil mar'i la tas'al wasal an qarinihi fa innal qarina bil muqarini tahtadi. Tong nanya ka hiji jalma tanyakeun ka sobatna sabab saenyana sobat anut ka babaturana. Ta'allam fa innal ilma zainun li ahlihi wa fadlun wa inwanun li kullil mahamidi. Supri ilmu da ilmu teh mapaesan ka ahlina kaunggulan rejeng ciri kasakur nu dipujina. Wa kun mustafidan kulla yaumin ziyadatan minal ilmi wasbah fi buhuril fawaidi. Anjeun kudu ngalap guna tina ilmu unggal poe sanaos jeung bari ripu kawas ngojay di sagara. Tafaqqah fa innal fiqha afdalu qaidi ilal birri wat taqwa wa a'dalu qasidi. Ngaji fikih da fikih kaunggulan tinu mawa kana hade jeung takwana jeung panceg nu ngamaksudna. Huwal ilmul hadi ila sunanil huda huwal hisnu yunji min jami'i syadaida. Ilmu fikih nu mawana kana jalan pituduhna benteng atur kasalametna tina saban balaina. Fa innal faqiha wahidan mutawari'an asyaddun ala syaitani min alfi abidin.
ahli fikih nu saurang dibarengan jeung apikna setan banget sieunna batan sare teu ahlina pasaddun kabirun alimun mutahatikun wa akbaru minhu jahilun mutanasikun karuksakan nu pohara pikeun alim lalawora tapi nu leuwih ruksak mah jalma bodoh nasagala huma fitnatun fil alamina azimatun liman bihi ma fi dinihi yatamasaku. Jadi fitnah duanana di dunia jeung akhiratna dibabawa agamana ka jalmi nu tatagenan.